Ari abus tenawan asuhnya keur ngucapkeun in sorak kalebet keluar. Keluar ya in tu aya keluar cirina keluar lamun ditutupan jadi leungit suarana in duh leungit tah jadi guna teh sora anu bijil tina liang irung bari panjangna dua maksudina koidah sora anu abus teh pedah mimitina ti luar ka jero engke ti jero di kamana kendei kaluar kendei pedah biasana sora teh bijilna ti mana tina baham biasana sora teh bijil tina baham ngan sakalieun huruf guna buktosna naon wae huruf guna teh nun sareng mim anu ditasdidan ieu mah bijilna teh sanes tina baham tapi tina irung tina liang irung dalamun keur nyebut in bahama masing ditutupan ke henteu ngepek nya henteu ngepek teh atuh henteu naon teu aya perubahan in tuh henteu ngepek nya ngan lamun liang irung nu ditutupan sora teu aya maka saur ti payun ciri nagunah teh kumaha lamun irung ditutupan maka sora henteu hijil gunah teh hurufna aya dua nya eta mim sareng nun anu ditas dan sareng gerak koidahna wa gunna miman karena irung abus maksud nama tina irung kalu keluar dengan pelantaran mimi tina napas teh luar disebat weh abus jeung deui supaya naon supaya ngakurkeun tungtung mimi tina nyaeta sora anu harus tungtungna teh naon us nya nungahieng nyedek kana irung abus tapi keun ngabandingan satar awal ari satar awal teh satengah nadzom teh eta namina satar tos inna maka macana ge inna ngingkil innallaha ya sering terjadi guna teh dilengitkeunana lamun maca yasin ari berjamaah ning sok lalengitan gunahna teh da biasa gitu nya sangke mah kira bisa dicaritna inna dia aya alif lam mayunan huruf naon alif lam mayunan huruf lam ari lam teh salah sahijina huruf samsiah anu sabaraha tea anu 14 dikumpulkan dina lapat tibasum asil rohman tapus dibzani amda su'a dhoni zur ayak lam ayak ayak dina lapat naon kirom berarti lam teh huruf samsiah kulantaran huruf samsiah maka lam teh disarupakeun kana panon poe da ari samsiah teh samsun teh panon poe atuh ieu lam teh disarupakeun kana panon jeung patokan di mana-mana cahaya panon poe katingali alias tiberang lam huruf samsiah disa
disarupakeun kana panon poe, lam anu tina alif lam disarupakeun kana bintang. Ceuk biasa ceuk kagaliban di mana-mana cahaya panon poe katingali alias diberang, maka cahaya bintang mah tara katingali. Lamun dikana hurupkeun di mana-mana aya huruf samsiah dibaca, maka lam mah tara dibaca. Tegas nama dikumahakeun, diasukeun atanapi diidgomkeun karena huruf samsiah. Ari cirina idgom teh naon? Ari cirina idgom teh tasdid atawa sida. Di mana-mana aya huruf nu ditasdidan eta teh ciri aya huruf anu diidgomkeun, aya huruf nu diasukeun. Maka alif lam samsiah teh macana wajib idgom. Alif lam samsiah teh macana wajib idgom. Sarang koidahna samihi ma idgamu hati arba'i ma asrotin aykon wa ramsuhafai kaduwana alik ulam wajib idgam dina opat belas kawiki Rahman takus dibdanian dan suhanon nisur syarifan ilkiram ya etak paksan sobrong kadar dan jenun dan sinjam dan hai sinjam lama sinjunun tak etak alim lam sam sanajan dina buktina ieu anu langtung teh naon? Hamzah sanes naon? Sanes ali ieu anu langtung teh namina hamzah sanes naon? Naon cirina ieu hamzah? Sabab sok narima kana baris dan dia mah teu aya naonan, teu aya barisan ngan sok narima kana baris. Ayana buktina lamun lapan inna na dibuang atawa teu dibaca, teras ieu baca kumaha macana? Allah Allah. Kulantaran ieu nangtung teh sok narima kana baris, maka ieu nangtung teh sanes alif tapi hamzah. Da ari huruf alif mah salawasna tara narima baris atawa narima harkah. Maka dina sapali katerangan atawa sapali nu nyebatkeun mah ieu teh sanes alif lam samsiah tapi al samsiah al komariah. Ngan diurang mati baheulana alif lam tos we kangge nyebat mah teu sawios alif lam. Ngan pedah lamun ditaros dina buktina mah ieu teh naon? Hamzah, hamzah lam disebut alif lam tusawiyos.